Bismillahirrahmanirrahim. Ijtihad duka ari ati-ati anjing. Ima dina perkara dominah nugis nanggung Allah lakapi kenanjin. Eta kapala tegesa nanggung saha lugus jalan lakak anjin bihi kana itu emak. Bawari itu mati hari cuaca rizki tapadulan kena gawe tapunjulan minuti Allah. Waisanan jeng mak kabagusan si Allah. Tolong adau Allah Ta'ala wakai minda batin jeng mana minda batin tina nukumarayap di muka bumi. Latah milu anu temawa isi dabah rizko hakan disini isi dabah. Allah Gusti Allah yar jikuha tangarikian Allah kana itu dabah. Wayakum jeng marane sakabeh. Ila wirid alik nepi kalian ti atau ni firmina ayat ti tina kenapa ayat. Ibnu Athaillah sasauran wapatan santrina. Santri Ibnu Athaillah jadi ukur ku kolot umur. Jadi ukur ku dalam masantren, jadi ukur ku alus baju. Tapi ukuran santri Ibnu Athaillah mah eta jama nu hayang nepi enak ka Allah. Rek tukang dagang, tukang tani, tukang buruh, rek masantren, rek henteu, rek bisa maca kana kitab atuh tetep ukuranana hayang nepi ka Allah. Jadi ngagunakeun soca ningali kana rupa hayang nepi ka Allah. Sepil nguping kana sora retangatan kana rasa hayang nepi ka Allah. Namun tebuka kahayang ayeuna tina soca ningali cepil nguping didangatan kana rasa eta lain santri Ibnu Athaillah sanajan ngaji kana ieu kitab lantaran teu hayang nepi ka Allah da aya nu ngaji ieu kitab teh lain hayang nepi ka Allah ngan kuring mah di mana pidato yang bisa nyeritakeun kamakola hikam lain santri Ibnu Athaillah eta kitu. Tah cik Ibnu Athaillah ijtihadu ka fi madomina laka. Ari ati-ati anjeun dina perkara ditanggung ku Allah pikeun anjeun rezeki teh ditanggung ku Allah satu. 50 tahun umur rezekina ge 50 tahunan. Moal kieu ari umur beak rezeki loba keneh moal atawa ayeuna rezeki geus eueuh umurna panjang keneh moal mah kitu. Moal aya sesa. Jadi seep umur seep rezekina. Tak lamun ngadongah yang panjang umur, kumaha muricina 50 tahun, 50 tahunan ari umurna 60 tahun, 10 tahunan bermal dahar tapi mangarekar kuat kisus. Kana kumaha kalongan aya saten barokah umur. Umurna ponok ngan barokahna sabab sajam bisa ngimbang 1000 bulan 84 tahun langkung. Ayat takapala Allahu laka bihi tegesna nanggung jawab. Allah kanjeun kana tariki. Eta teh ditanggung ku Allah tariki tapadulan minhu lain kuduna anjeun digawe padol ti Allah can boga gawe ku Allah dibere. Waisana kabagusan ti atuh kudu mulangkeun teh kitu. Beda jeung ayeuna urang nyamungan. Ari nyamungan can dipulang mah cicing we eta mah lain isana eta mah kitu. Lain kabagusan eta mah merena ge ti dieu teh kumaha nu nanya ti dieu 1500 kerese kampang 50.000 pan dus rada berat 100.000 mah dus berat pisan kitu-kitu ya mah isana kabagusan ti Allah kitu teu kudu dipulang ari nyambungan pan kudu dipulang lin lain isana eta mah. Tolong ngadu Allah sama kayim min dabatin. Mana ayana nungku merebut kabung daba. Latah milu isu nungku mawarikin. Kabe ke mawarikin. Kicing di pasantren. Aja dikina. Ajan ketiga berindung jeng bapaknya. Ah, boro-boro tika nengah segede je. Matak saking karunya kaindung. Badi Allah wah indung jeng bapak. Cuma di Allah biar kena pulsa ini Pak. Dengan HS itu. So. Lamun jelma tukang masan di HS wae. Isukannya budaknya HS wae. Nah kuma bapaknya itu dah. Peribahasa. Bapaknya kencing berdiri. Anaknya kencing berlari.
mun bapana subuh tarekeun salat subuh tah anakna mah ti lohor pika subuh teu salat. Allahu yarzuku wa Allah ngaritian itu dapat. Roma sapi jeung mulih. Matak wa iyakum jeung kamarasa kabeh ila bilal bilal tadi. Min ayat ini kena pernah. Ayat anu bukan kena yang tanggung jawab Allah kena di kena. Tak ulang melang melang teri. Watak siruka jengga gabah anjing. Di Madinah perkara tolak bangus nitah Allah. Karena itu meminkati anjing. Jengga gabah anjing. Jengga perkali itahku Allah. Sek Allah lohor. Salat lohor. Molor. Asar. Salat asar. Kepasar. Partipal. Maghrib mirip, isya dan sa subuh jauh. Kagak apa. Tapi idahareun mah pun ting bisi taun engke teu bisa panen tah. Numatak ti ayeuna mula geus disiapkeun. Bisi sukan teu bisa panen bisi. Wa huwa ari tumatolaba min kate eta al amalu amal. Anu ditah ku Allah teh amal maneh teh kudu amal. Aladi amal tata wasul bisa tepi anjing biku itu ladi adat cek adat anu bisa nepi anjing ku eta amal cek adat gitu ila molaka tepi ka pangeran nu kumaha tepi ka pangeran teh nu teu mawa naon-naon tina amari ku mawa naon-naon tepi ka tungtuna teu mawa naon teu bisa-bisa acan kuring ku aldi bisa ke deui leungit teh amal manehna teh amal Allah anu aya. Malamu kuring aya nu bisa nepikir kuring tasbih ku ah nya tereh nepi ka Allah can leungit kuring nam min azkarin tina pinuh di pikiran wa shalawatin jeung pelang-pelang salat zikir shalawat zikir salat koroni pelang-pelang zikir jadi macakeun la ilaha illallah kuring nu maca ngan kuring ku Allah karaos keur dibisakeun maca la ilaha illallah lisana ngucap hatena melongkeun waktu la ilaha ningali ka makhluk loba. Ilah nabi tatang ku makhluk loba, lebah makhluk loba, tekawahkan datang ilah loh. Nah hiji kadat nuri tatang ku makhluk loba, lebah makhluk loba. Terus ing lila, dua jam, tilu bulan maksud itu. Tilu tahun nambah turge. Tiba ka Allah, tilu tahun ayah nasila dua jam, penuntungan nepi ka Allah. Tah, nu ayah hargaan, eh tadi netepikin ayah nabu Allah. Wa berdalik ila tibuhin alwan. Ati tina tina penawaran alwan. Kala ngadawuh Allah Ta'ala. Fama kholaktu jinna wal insa ila liyabudin. Fama kholaktu jin tengah damal kaulah cik Allah. Anan kholaktu teh. Ngadamal kaulah ma'an sa'a. Tentak tak teker. Kaya nyembo buka nyala sepan lingkitu. Al jinna ka jin. Wal insa jin ka manusia. Ila liyabudun. Ainkan supaya. Nganunggalkeun ilmu kabeh ka kaula. Tak supaya gawe ibadah. Kecuali supaya gawe ibadah kabeh ka kaula. Numatak aku Allah ansaakeun jin jeung manusia. Fal matlub mangkali supri. Mangkali titah miamuri ti si murid asa yu eta ngalakonan. Ikutil arwah dina kadaharan pirang-pirang roh. Kanu dititah ti si murid ye neangan kadaharan rohani. Jadi kalahan jasad mekerat ke di tiangan. Oke, okay, dakwal ditanggung, nak, gitu. Wawari kutil arwah, tadiku mula eling ka pangeran. Kadaharan rohani mah eling ka pangeran, tina soca ningalikan rupa eling. Tina cepil nguping kana sora eling, tina letah ngasang kana rasa eling. Allah. Tata nu eling, teka Allah jaman nyahon di Allah, le sabab jaman tu nyahon di Allah, makumah eling, nah kan utu nyahon. Mual eling lagi siang kan punya. Bapak luma jeung miga perkara yuk kori bunga deketkan iya ma. Ilika. Allah jeung miga perkara yuk deketkan ka Allah. Jadi la ilah ilah teh. Teta teh pagawean. Anu nga deketkan ka Allah. Jadi itu kerwakila ilaha. Na ta pelongan si kolbu ka mana. Ruh ka mana. Sir ka mana. Yukur ribu ngadeketkeun pagawean teh ka Allah. Lakutal asbah lingkadaharan jungkereng.
Lain memperhatikan keadaan jungkan, keadaan jasa yang kutal asbah mah. Dia anahukan sekutal asbah, eta koimun, ngalakonan, bikan kutal asbah. Karena keadaan roma, eta ngalakonan, karena keadaan rote, karena keadaan jasa itu, sahabat lianti itu si murid. Lianti murid, bahwa itu berarti mau lahu pengalisi murid. Pangeran nang jawab karena keadaan jasa. Ari urang nu ditanggung ku Allah diperhatikeun anu titah urang ayeuna eta dikatukangkeun ihtihar kudu ditanggung ku Allah gagabah kang dititahkeun dipigawe ku urang eta teh dalil nuduhkeun ala intimasi kana lolong aya unggil basirati kana lolong paningal ati nuduhkeun kana torek kana lolong panempo hatena teu nempo pemulung hatena teh ka Allah. Jadi kalau gue ungkul melong, jadi kutil asbah mah diperhatikan, kumisi tidak harga sadu iya, ayo kutil arwah mah dikatukan ke padahal orang teh, sina ayah liya budun, gitu teh. Lolong basirohna, minkat dianjin, dianjin teh gue basirohan. Ari basiroh nu mana deh, ayo kolbi basiroh mah, ayo kolbu nu mana deh, pada itu melong ke bonjung sawah sepi jemuni. Kana dohir. Kolbu. Ari ruh. Eta nu melong kana apa. Allah nasol itu. Nu katingal ku mata kepala. Wahyaritu basiro. Eta ainun panon. Kilo ko bina jil hati. Tudriku anu mangihan. Ya ain. Al umuro. Manawiyata. Kana perkara bahasa manawi. Eta anu mangikin kana umroh manawiyah. Kama ana basor saperti sanya. Basor mata kepala, eta yudiku mangian dia basor. Al umroh masih sata kana perempuan kapan cedia. Sara aina mata kepala nu iya, ta eta mangihan kana umroh masih susah. Anu katajong kasepak, itu panca cedia karena tapi takbiri jangan terbenar takbiran musonib. Bil ijtihadi kan ijtihadi isyaratun arin duhkun. Ila anna talaba riki kana isnya nyangan riki min beri ijtihadin tina tekun ijtihad. Eta laba, satu jadi bah ya. Bihikan talab riki. Ya. Musonib meritakan. Ijtihad buka pima domina laka satulina. Eta teh nuduhkeun kana yeun sanyangan rizki. Teu ijtihad. Teu jadi naon-naon. Bikan istolab di murid ke si murid. Palaya dulu jeung teu nuduhkeun. Ya ijtihad ala intima si basirotihi. Karena tolong bahasa semurid. Jangan penuduhkan di jahatnya karena tolong bahasa rohna. Suma kola tulung adawah ayin musanib cek musanib layakun. Ula ayak non takhuru amadin.